Ekspedisi Merang akan mengungkap sebuah mitos dan misteri yang ada di daerah Garut. Akhirnya kita sudah nyampe di Siap. Yuk, urang mulai we nama. Siap. Siap. Apruk-aprukan. Perjalanan. Sok diawali di bismillah. Ayo. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Tim Ekspedisi Merang pun memulai perjalanannya memasuki kawasan yang penuh misteri yang cek beja mah angker. Dari awal masuk hutan, kami sudah mulai dihampiri dengan sosok yang aneh atau gaib, yang hantu atau jurig, yang warna abu-abu itu, kulit keputih-putihan kolot, nah, semacam jumpur gitu, entah apa itu ya, semuanya pada panik. Apa itu? Bisa relak gitu aja. Iya, bos. Udah, jangan hariwes, bos. Bulu punuk aku meriang. Gimana nih? Aduh. Ah, saya nggak percaya yang gituan mah. Aku juga merinding. Eh, kamu teh ngomong jangan sompral di sini mah. Iya. Dan gua sempat emosi dengan si Lohan karena dia omongannya sompral. Kalau itu tukang meri yang Udah, jangan kehilangan berantem. satu ekor aja. Udah, lanjut. Ayo, perjalanan masih jauh. Di perjalanan, tim Ekspedisi Merang dikejutkan oleh sosok misterius yang menyerupai bebegig. Ditanya hare-hare teu ngawaro ro ro ro. Gimana orang tadi, ada lagi tuh? Iya, pulang anting mulu di tadi. Loh, Sudah euweuh. Kok gak ada? Tuh, kan. Ya? Gue bilang apa? Pasti orang itu misterius. Cepet banget dia ngejar relatnya. Iya. Aduh, Iya sih, orang. Ini kayaknya udah kila-kila ini. Gua merinding, bos. Ah, gua tetep gak percaya gua mah. Si Darso lebay banget. Ada yang lewat orang aja dikira setan. Padahal itu kan tukang meri. Eh, lo kalau ngomong jangan sompral. Biarin, Ah, urusan aku ini mah. Gua udah bingung, udah takut nih. Udah, ayo, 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 ayo. Eh, ternyata dia nyungsep sep sep sep. Ada rumah. Kayaknya itu gubuk kayaknya. Coba kita tanya aja. Gubuk gitu mah saung. Barangkali kita dapat informasi di sana. Kita samperin wae sekarang. Ya, siap. Ya udah, yuk. Ayo. Yuk. Di perjalanan, tim melihat sebuah gubuk reyon yon yon yon. Ada orang kayak? Ada kayaknya. Kayaknya itu si Abah. Itu mah orang gila. Kakek-kakek. Bukan. Itu juru kunci. Udah, kita tanya Ayo, aja. ya. Iya, ngoprok. Kunci. Abah. Bah. Bah. Apa? Juru kunci. Saya mau tanya, ada juru kunci kak? Jadi kunci itu ya. Jadi kunci. Juru kunci ya, Bah. Kita dikunci. Juru kunci, bah. Gak dikunci. Eh, bukan maksudnya kunci. Kunci, kuncen. Kuncen maksudnya. Oh, Abah. Tadi terima abah harus tuh. Pun menceritakan semua kejadian kepada Kuncen Cen Cen Cen. Ada apa wayah kieu sing karurunyung? Jadi begini, Bah. Saya dapat info dari Ini, Gocak Bah. TV. Darinya kita Kami dari ini semua dari Gocak TV, tim Ekspedisi Merang. Ya, heuh. Mau menelusuri misteri mitos yang ada di kampung ini, Bah. Barangkali Mbah bisa Ada. Tahu gitu. Tahu ada hawar-hawar gitu. Hawar-hawar. Dari dulu sih ada aja yang kolebatan seperti wah banyak yang kociakan. Nah, tadi di perjalanan kita ketemu seseorang yang aneh ya. Hejo-hejo gitu bah lah. Hawu. Hawu, Hawu gitu. Oh, hawu. Jadi putih-putih kolot. Maaf buta warna bah. Oh, yang itu mah namanya jurig sembako. Iya. Di situ di sini atah macem-macem jurignya. Kolebat ya bah. Ada yang seperti melon, gas, hejo itu mah ngegedod. Eta mah aya deui nu acurit-acurit leutik. Eta mah kurang dahar. Jurigna teh abah. Peot gitu ya, Bah? Peot. Serba-serbi ya jurignya itu. Jadi ada ke sini itu datang ke sini itu ada ritualnya. Soal sini angker. Baju di ini. Pas digorogot jurig ada sini. Ritualnya itu ngagegel batu, naburin padi, jaurin sagantang dua gantang deh. Iya. Gitu. Jadi nggak ada lagi persyaratan lagi, Bah. Gak ada, segitu aja. Yang penting bawa alamat sini harus pas. Oh, iya, Pak, ini saya tadi bawa ada alamat ini itu, tadi. ada alamat. Barangkali Abah bisa tahu Bisa ini. bantu Saya kita. dari peta ini. Ini alamat. Iya, peta Iya, itu. peta dari Peta. Ya, Abah tinggali dulu ya. Iya. Selamat, rumah Anda akan dibedah. Alhamdulillah, ya Allah. Terima kasih Gusti. Ya Allah, nuhun. Bah, Bah. Nuhun, Abah. ya. Kenapa nangis, Bah? Alhamdulillah. Bah, kenapa, Bah? Saya nanyain alamat. Salah, Bah. Oh, itu Ketika saya kasihkan kertas berisikan peta itu sama Pak Kuncen, Pak Kuncen itu entak langsung menangis. Dan ternyata saya itu salah ngasih kertas, bukannya kertas peta, ternyata itu acara TV sebelah. Maaf, Pak, acara lain nih. Ngeureun aja ke kolot. Ya maaf, Bah. Aduh, Jatah nih. Ini caletot. Salah, Bah. Kira Maaf, Bah. temu bedah rumah udah reyot begini. Oh, ini alamat bener ini. Yang angker sebelah sana. Ya. Rakit namanya itu. Rakit, ya. Wah, banyak situ. Nanti Abah tuturin lah. Ya. Tapi gimana bah? Maksudnya ada ritualnya. Gitu harus kan? Bawa pare dua gantang tilu gantang diperulukin. Ini apa ngegel batu. Digorok harus gitu, ya, harus. Ya. Nanti Abah di depan kita dong. Siap, saya di pimpin kita. Di belakangan tuh Abah. Jadi Abah-abah ya. Kan Dia atur-atur ilmu lah. Abah. Abah yang tahu sebagai orang sini gitu. Ayo adek duluan dulu. Abah ngambil di barang-barang keris. Oh, iya, Jadi gitu. pesertanya apa tadi, Bah? Pare segantang dua gantang. 50 buing enggak? Enggak lah, Abah mah nggak perlu gitu. Ayo. Iya. Ayo, Duluan ya. Dulu Abah ngambil keris. Ya, Bang. Iya, Makasih, iya, Bang, ya. iya. Sebelumnya, Bang, ya. Iya, duluan dulu. Pada tengah hari bolong siang tengah poe, saya pun dikagetkan dengan segerombolan anak-anak muda kayak mahasiswi. Mahasiswa, Bah. Oh iya iya, mahasiswa gitulah, Abah mah kurang nyaho lah. Terus dan singkat kata dalam obrolan itu dia menanyakan tentang sosok-sosok misterius di kampung Abah. Terus Abah merasa senang itu ketika dia menawarkan amplop ke Abah. Abah itu udah senang banget. Pas saya Abah cerita ini dibaca, ternyata rumah Abah dibedah. Pas dibaca udah saya Abah nangis-nangis gini, ternyata itu salah. Katanya dari TV sebelah. Tim pun melanjutkan perjalanan dengan didampingi Kuncen Cen Cen. Hati-hati, hati-hati. Oh, ini gurame. Hati-hati. Ini lah leur. Sebelah sini lah leur. Bah, bah, bah. Bah, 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 bah. Ini kenapa? Di tengah perjalanan, tiba-tiba salah satu dari tim kami ada yang ngejongklok, dikirain kram, ternyata kesurupan. Kenapa? Bah, apa ini kenapa? Tenang, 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 tenang. Saya sama nih. Aing yang bantuan. Bantuan. Ah, aing yang bantuan. Ke ke bantuan di mana? Bantuan di mana? Bantuan di pemerintah atuh sia. Ye, ini di sananya dapat PKH enggak? Nggak tahu, ini jarang cerita sama saya gitu. Cuman sering ngahulang gitu kalau mau berangkat. Ini kayaknya dari rumahnya ini pikiran nggak dapat bantuan. Bantuan BLT mungkin. Iya. Gimana? Gimana dong, Bang? Ini kalau lama-lama bisa keken mengkeneng. Ini kayaknya memacan, ini memacan. Nggak tahu lah, coba. Aing jurik sembako. Wah, sembako. Tangannya Wah, sampai ini bukan ngamacan, ini mah kram. Kareken. Cing, apa? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tanya, Bang. Ah, Bang, ah. Ceritanya hayang naon, Bang? Bilang, mau apa? Hayang apa? Hayang apa? Aing hayang bantuan ti pemerintah apa naon. Hayang Hayang beas. pemerintah. Emang dari pusatnya udah keluar itu bantuan? Nges. Kok tahu ya Di deh? pusat nama geus kaluar eta teh. Ngan teuing ieu teh ku urang dieuna ting baragikeun ting can. Bantuan Ada teh. ini, ada Karunya syarat ini, rakyat syarat. geus kalalaparan. Syarat aja kantong, kantong. Kantong ada uangnya enggak? Ini gocrak-gocrak nanti bakal hilang. Oh, ini ini ada. Jurik sembako. Oh, jurik sembako. Ada mince, ada receh enggak? Ada receh. Si mahal sibuk. Dandan. Receh, receh, receh. Kocrak ini. Ini ada uang. Bisa gini, kocrak-kocrak aja syaratnya sama ketuanya. Kocrak, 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 kocrak. Gocak, gocak. Omat. Omat. Apa ini? Titip pesan. Eta ka pemerintah. Pesen-pesenna sok naon? Geura bagikeun eta beas sembako, geura baragikeun ke masyarakat. Jadi Masyarakat beras, teh loba nu kakalaparan. Harus dibagi-bagikan cepet katanya. Ade makan gak ngerti bahasanya. Iya. Ya. Harus dibagi-bagikan cepat gitu. Soalnya nih ini jurik sembako yang tadi Abah ceritain. Oh, gitu ya, Bah ya? Iya, nanti kalau pulang cepet bagi-bagikan. Siap, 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 Bah. Ya gitu. Gimana, Bah? Cepet sembuhin nih. Nih. Kasihan teman saya. Omat hiji deui, hiji deui ieu. Naon naon deui sok. Eta dana sing tepat sasaran. Nah, Oh, jadi dana sing tepat Abah sasaran. ningali teh ieu teh nu kabagian-kabagian anu baroga. Yang bagian-bagian yang enggak-enggak Anu punya. teu boga eta teu kabagian, teu katingali-tingali. Nah, kumaha eta teh? Sok bener kan? Kumaha cenah eta sing bener. Ti lembur ujang ti kota. Sok bagi-bagikeun ka nu tepat sasaran cenah kitu cek jurik sembako ieu. Iya. Cepet, Bah, kasihan ah di cager cagerin aja. Bah. Bah. Pas udah di saung itu ya, oh, pas Abah Dukun bilang ada apa setan sembako itu, saya udah agak pusing-pusing sebenarnya, udah agak bingung gitu kan. Poek, poek mikirin mikirin apa gitu, saya juga bingung. Cinta meureun. Mikirin si Doi. Oh, ah, bukan kayaknya. Mikirin sembako. Ah, bukan juga kayaknya. Tapi pokoknya saya itu kapoekan lah di situ. Kamu nggak dapat BLT ya? Sadar, sadar, sadar. Ayo, ayo. Ayo, naon? Ah, udah. Kamu Udah, jangan, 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 ayo kita jalan. Jangan dibahas lagi. Ayo, dibahas lagi. Kayaknya ada yang kurang, yang ganjil nih. Capek. Apa? Ada yang ganjil. Siapa ya? Bah, gimana? Gimana? Ada yang kurang gitu. Coba berhitung. Coba. Kayaknya nggak ada ini. Ritual di dieu mah kudu berhitung heula. Tadi anggota 15 ya, sok berhitung dulu. Satu, Coba, kamu mulai. Dari kamu lah. 1, 2, 3, 15, 5. Berarti kurang pas. 1, kurang 1 lah. Benar, benar. Ini satu nggak ada. Si Mince, si Mince. Oh, ketika saya istirahat dan tim serasa ada yang ganjil. Ternyata si Mince hilang. Oh, iya si Mince gimana, Du? Cepat harus kalian cari. Soalnya sini angkernya. Cepat harus cari benar. Ayo. Abah nunggu di sini sambil ngawatang ilmu. Pakai keris Abah. Mince. Coba bagi-bagi. Udah kita mencar. Kita mencar. Mencar. Bagi dua aja. Kamu dua, saya duaan. Ya. Oke. Ya, Abah tengah-tengah. Nungguin yang pakai ilmu, ngawatang ilmu. Ya, Bah, Coba bantu, mencar. Bah. Ayo coba. Ayo kita cari. Yuk kita ke wetan sana. Ayo wetan ayo. Kita ke kulon aja. Cepat cepat ini angkat. Inco. Inco. Cuk. Duh, kemana sih Mince ya? Ngariwangin. Iya, ngariwangin. Aduh, Cuk. Cuk. Maju mana? Mince. Takut koma onam saya mah. Soalnya anak emaknya nitip-nitip gitu sama saya. Tuh budak eta. Si Mince itu suka ngojorelat gitu gak puguh-puguh. Terus aja cari. Tim ekspedisi Merang kehilangan salah satu anggotanya, yaitu si Mince. Ce, ce, ce. Ini make up si Mince nih. Kayaknya nggak jauh di sekitar sini nih. Si Mince di sini, sekitaran sini. Biasanya takutnya si Mince digusur sama juri gitu. Ya udah kita cari aja. Ayo. Ini gimana nih? Bawa aja dulu. Amanin aja dulu. Peralatan kayak ibu-ibu beneran si Mince nih. Udah yuk. Ayo. Gua amanin nih. Kumaha, gimana? Gak kapanggih wae euy. Duh, anak itu. Gua dapat ininya tuh. Alat make upnya di sana. Oh iya, nanti tadi. Ini Pak Buraset di sana. Pasti arahnya ke bawah. Oh, bener nih punya si Mince nih. Bawa aja dulu ya. Bawa aja dulu. Bawa aja dulu. Aduh, si Mince murah. Takutnya kumaha ini. Gimana tuh? Takutnya diguyur sama juri gitu. Si bangsat Mince. Aduh, caduk. Si laing nyaduk di sana. Parah nih si Mince nih. Gua nyari-nyari. Parah lu, Ce. Enggak. Ayo kita lanjut. Ayo kita lanjut jalan aja. Ayo, tinggalin lah. Tinggalin aja. Capek gue nyari nyepet aja dia. Ngariwangin aja sih. Mang tenang sampai. Ternyata si Mince ngawaduk duk duk. Bah, perasaan saya ini bulu-bulu meringkak gitu ya? Meringkak, merinding. Ini belum ada syarat ritual yang tadi Abah ceritakan. Oh iya. Anu murulikin pare. Pas tadi gue kesurupan kan gitu kayaknya ya. Iya, harus ada murulikin pare segantang dua gantang ke sana di sebelah rungkun sana. Pakai kulu bui. Gak usah, nanti mulu kamu lapar. Memang laparnya. Nih, terus gimana, Pak? Kaptennya ini ketuanya harus merulikin pare ke sana, ke rungkun. Ya udah, ada aja. Coba syaratnya itu pare segantang dua gantang. Rulukin aja. Dua gantang. Ada. Coba ketuanya aja. Ya udah. Abah nungguin di sini sama. Mana lokasinya, Bah? Sana rungkunnya aja ada. Kudu ngadaguan di bantuan geus aya. Udah belum ritualnya segantang dua gantang? Udah. Segantang dua gantang. Lu malah jorok. Gila. Ya pas di siapa bilang segantang dua gantang, kirain suruh joget, soalnya itu kan ada lagunya segantang dua gantang, ya udah joget aja. Pas gitu salah. Itu maksudnya buat susuguh. Aduh. Mana sih? Ada joget nih. Serius. Serius nih kita. Awas, nih. Ini pamali, jangan diheureun. Ini angker misterius. Tuh. Iya. Jangan sompral gitu deh. Aduh, maaf. Bukan segantang dua gantang lagu tadi Abah mah, segantang dua gantang diperulukin, bukan lagu. Ini malah segantang dua gantang, ini apaan? Kan si Abahnya jadi ikut joget. Lu sih. Ayo. Ya udah, Bang. Sekarang gimana, Bang? Kita nuturin lagi. Ya, jalan. Ya udah, yuk. Lanjut. Dalam melanjutkan perjalanan, tim pun melihat sosok yang mirip bebegig itu, dan tim ekspedisi merah pun mengikutinya. Oh, jurig teh itu geningan. Tuturkeun lah. Ya, tambahan deui omat sing rarapihnya neuneunanya nimbuna. Ya, dari mana ieu? Dana koredas. Bruh. Cok, oh iya, jurig sembako. Memang jurig. Bangsat jelas nama. Jurig sembako teh iya nya. Ngadorakakeun sia ka saya. Yang sarakeun sare. Emang dari dulu. Jadi gel batu murulukeun pare. Kade omat, kudu murulukeun pare. Kemenyon. Harus ada. Abah juga dulu pernah diririwaan. Oh, gitu. Ke sini itu harus ada ritualnya. Jadi dek, sini itu harus ada ritualnya. Besok panjang-panjang suku tarik. Kelai. Ya, merulukeun parah. Banyak yang kociakan sini tapi ya mau. Ya, salah.